Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wala haula wala quwwata illa billah amma ba'du. Fa usini wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa naqulu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya qatahu ya alim ya qatahu ya alim wa sadid lisani wa li qalbi. Allahumma alhimna ilman nafi'an bi yawmi raqabana wa iyyaka warzuqna fahma. La lana bi kayfa nunajjika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahmal hadiyyin. Wahibdan mursalin sulhamal malaikatil mukramin. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa aftah lana abwaaba rahmatika wa ansur al-muslimina ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuril hidayatika kama nawwarta ala qulubi sawsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi Bismillahirrahmanirrahim. Walal musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa biulumihi wa fataha qulubana bi barakati amin. Wal maqalatu tasiatu an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma. Wal maqalatu tasiatu sareng ari makalah anu kasalapan eta an Abdullah ibn Amr ibn al-As katampi ti sahabat Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu taala anhuma. Aya tegasna mah an Abdullah katampi ti sahabat Abdullah wa an Amrin sareng katampi ti Imam Amr. Dauhan anjeuna khamsun man kunna fihi sa'ida fid dunya wal akhirah. Khomsun aya lima perkara man ari sahajal mana etakuna kabuktosan anu lima perkara aya istama'na tegas nama narima kempal ia lima perkara pihi visi jalmi sa'ida maka bakal bunga bagja ia jalmi anu kempal lima dina dirina di dunia bagja di dunia wal akhirati sareng di akhirat. Jadi kunci kabagjaan dunia akhirat mah lima nya. Jadi pami urang tiasa ngamalkeun nu lima ieu atas ieu mah jaminan kabagjaan. Mana wae awaluha are nu kahijina tina lima perkara eta ayat qura yen si jalmi teh sok zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waktan bada waktin dina sawaktos-waktos itu dan insya Allah ya orang sadinten sawengi itu pasti weh ngucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dan dina hadisna ge mitahul jannah pembuka surga la ilaha illallah dan segala rupi ibadah hal ge tadi awali ku la ilaha illallah lah. Jalmi non muslim sok sanawas rajin sholat rajin ibadah rajin zikir lagi nawan tapi erek la ilaha illallah wala mangrupikeun kunci teh ruya diriwayatkeun naon annahu sayaqosna kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam eta kala dadau kanjeng nabi aksiru dzikrullahi aja wajal ala kulli halin fa innahu laisa amalun ahabu illallah wala anjali abdin min kulli sayyi'ah fid dunya wal akhirah min dzikrillah aw kama qala salam dauhan kanjeng rasul aksiru kedah nyeurkeun aranjeun kabeh dzikrullahi aja wajala kana nyebat-nyebat Allah taala dan salpalihan dzikir teh nya kata ayat tilu ya tingkatan dzikir teh aya anu nembe tiasa dina lisan hukum dzikir teh tapi tetap diganjar gitu. Aya anu tos dugikeun kana manah dzikir teh. Aya anu emang duanana nya lisan dzikir manah dzikir aya anu lisan ngumpul dzikir manahna teu dzikir gitu. Tah nu katilu mah dzikirna teh dzikir bahasa. Tasawuf mah dzikir ruh gitu.
jantan ruhna anu mikir teh. Hayat mah tos makomna nya. Makom para nabi, makom para wali mah pikirna teh tos ieu. Manahna ruhna pikir ka Allah, awakna mah sareng jalmi biasa. Naon namina teh? Dohirna gitu. Biasa icalan, macul, kumaha tapi manahna manteng ka Allah gitu. Teteh sesuatu yang sangat mungkin terjadi ari urang mah saeuna. Ari lisan gitu. Nyebat Allahu Akbar gitu ari manah emut kana pada melanit. Aye batur mah awak damel manah ka Allah gitu. Ya mah enggak apa urang kan Allah nimuju salat Allahu Akbar. Iye we Allahu Akbar dina manah maka emut kana dunia gitu. Tah eta dzikir gitu. Kan ieu mah dzikir di dieu mah dzikir anu bermakna luas nya minimal gitu kalau kulit kanggo kelas urang mah gitu. Non lambe urang da lebar nya sok sering didugikeun di dieu bujeng-bujeng jalmi nu lebet neraka jalmi anu lebet surga oge aya kaduhung naon Gusti kaduhung harita teh dinten anu tanggal sekian sasi anu tahun saanu padahal mah 2 jam 3 jam mun dipake zikir meureun gitu. Surga teh naon nya. Tah. Nah, maka dianggo anu gitu aya mangpaatna kan kada ayeuna moal karaos kayak di ditu. Pamit teh mah lebet ka surga nya mudah-mudahan. Aksiru zikrullah aja wae kada hanyeurkeun aranjeun kabeh kana zikir ka Allah Taala ala kulihan dalam setiap keadaan. Kiamah wa kuudan wa ala junubihim ya dan Al-Quran bari calik, bari ngadag, bari iya dan dikir mah insya Allah mau ngaganggu karena aktivitas nusanes pemi urang icalan sambil dikir mau ngaganggu karena icalan upami urang ngantor mau ngaganggu karena pekerjaan kantor urang macur sambil dikir biasa dalam setiap keadaan gitu tadi itu ya kayak di akhirat karawas nama urang jalan ti bumi ka masjid ti bumi ka tempat damal eta teh lamun di anggo la ilaha illallah sabar ratus eta sabar ribu dikir ya anggo subhanallah ya anggo shalawat anggo istighfar dan eta anu janten masalah urang mah sanes dina palihan sesah dikir nah eta emut kana dikir gitu. Kadang urang sok bang balerkeun kana naon eh padahal mah tiasa itu dikir seueur matak sapalihna ulama mah ka mana-mana teh itu salah satu non cara supaya seorang emut kadikir teh ulah dugikeun kalepas tina tasbih dajalnya anunya memegang tasbih mah kadang sok emut gitu nah disilang teh mau dugikeun ka benten nah jalmi anu sok nyepengan tasbih jeung nuhun teh gitu. Ah da abdi mah sieun dianggap ria tah justru nu kitu ria kan saur imam budel meter pat tarbul amal li ajli nasriya ngantunkeun amal karena ningal jalmi eta disebut ria. Urang bari nyana naon tasbih kaluar kan urang teh ningali aya batur sieun disebut ria. Urang disimpen tasbihna teh eta nu kitu ria. Soalna naon amal masih ningali ka jalmi. Ari ikhlas mah bade ditingali bade teu ditingali upami emang sesuatu yang bernilai ibadah laksanakeun gitu. Tah tarkul amal li ajli nasriya wal amal li ajli nasri sirkun sedengkeun amal karena manusia eta teh musyrik sirik gitu. Eh urang mah kadang mendefinisikan riya teh amal karena hoyong ditinggalku jalmi gitu. Emang definisi umum seperti itu tapi definisi anu lebih kompleks anu lebih detail mah gitu. Anu dimaksud riya teh justru ngantunkeun amal ku sabab ningal jalmi gitu. Ari amal karena jalmi kumaha eta mah musyrik sirik. Mung sirikna kita aya sirik kopi sirik anu lembut. Malah dina sapali ieu mah sapali riwayat mah aya hiji ulama kitu. Anu dadawuhna teh kitu. Jalmi anu nyepengan tasbih sok sanaos teu dikir eta teh nilainya nilai dikir. Naon maksadna? Da urang kan teu patos-patos nyepengan tasbihnya nak tasbih aya niat dikir karena kajalmian mungkin hilap mungkin naon tah mungkin hilap tapi karena urang niat tos bade dikirnya kayak ini inamal amalu biniat
etanya. Maksudnya dia aksiru dikrolloh, nyeurkeun dikir ka Allah dalam setiap situasi kondisi apapun. Fa innahu maka sayaqosna kalakuan eta laisa daya naon amalun hiji amal oge eta ahaba anu langkung dipika cinta illallahi dimungu Allah wala anja jeung teu aya amal anu leuwih nyalametkeun di abdin ka hiji hamba min kulli sayiatin dari kasaawanan di dunia wal akhirah di dunia jeung sareng jeung akhirat min dikrilah tinimbang dikir ka Allah teu aya eta amal anu leuwih dipika cinta ku Allah amal anu leuwih nyalametkeun jalmi di dunia di akhirat gitu anu leuwih dari dikir emot ka Allah. Ya salat oge isina mah zikir gitu. Bagian dari zikir. Aqim musalah li dzikri, li dzikrillah. Rawang ngarekeun kana hadis saha Ibnu Sorsori, Imam Ibnu Sorsor nya hadis diriwayatkeun ku Imam Ibnu Sorsor. Teras nu kadua, lima perkara lamun lima anana aya dina diri urang maka urang bakal bangga dunia akhirat anu kahiji seueur zikir wa idab tulia jeung di mana-mana dipasihan balai musibah bibaliatin ku hiji musibah qala mangka nyarios maca si jalmi innalillahi wa inna ilaihi rajiun wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim musibah naon teh osin ieu Ibu Salamahnya Ummu Salamah ketika suami agar caroge nangantunkeun ku Kanjeng Rasul teh diijajahan gitu. Sok cenah awaskeun innalillahi wa inna ilaihi rajiun Allahumma ajir bi musibati wa hlubli dina sapeliwat wa akhlubli khairan min ha. Tah ku anjeunna teh diamalkeun nyapa bahasa urangna mah nya. Naon namanya teh Allahumma ajir fi musibati Gusti mugi Gusti ngaganjar kana musibah abdi wa hlubli khairon min ha jeung mugi ngagantosan kunu langkung sae anjeunna dikantunkeun kunu janten carogena digentosan langsung ku Allah kunu langkung sae nya ditika ku Kanjeng Rasul tos abdi dah tah urang ge ngawas eta di mana-mana kenging musibah ya. Tapi sanes di mana-mana ngatasan istri we kayak awal aku kli leheng lamun itu di payun orang di payun kok ah di dia mah pas istirjanya bahasa istilah istirja awasan innalillahi sanes kamu nu mawa tunggu nya ini lagi innalillahi pokoknya musibah-musibah utamina musibah dunia musibah akhirat mana kada di istighfaran eta. Naon musibah akhirat eta di mana-mana urang teu kabagian berjamaah subuh, di mana-mana urang teu kabagian tahajud, eta musibah akhirat. Di mana-mana urang teu kabagian sedekah. Memberikan sedekah. Urang mah kadang dah emang musibah dunia jeung akhirat kan nilaina ageung kana akhirat. Kan kadang urang mah biasa-biasa we teu sedih teu naonnya. Kakantur sarokaan teh. Padahal mah aing urangnya kehilangan harta dunia dugikeun ka kabumbulengan. Padahal mah nu kitu. Mana bieu teh? Eta nya di mana-mana kena musibah innalillahi wa inna ilaihi rajiun wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ruya diriwayatkeun naon anahu saya tosna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta qala dadauh Kanjeng Rasul kana dauhan la tuksirul kalam bi ghairi dzikrillah fa inna kasratal kalam bi ghairi dzikrillah qaswatul qalbi ila hiri Allahumma sallam. La tuksiru ulah nyeurkeun aranjeun kabeh al kalama kana berbicara. Tong seueur teuing bicara itu. Bi ghairi dzikrillahi kecuali ku dzikir ka Allah. Naon margina fa inna kasratal kalami mangka sayaosna terlalu banyak berbicara bi ghairi dzikrillah kecuali dzikir ka Allah. Eta teh qaswatul qalbi neaskeun kana mana? Wa inna ab'adana si jeung sanyanya napang tebih-tebih na jalmi minallahi ti Allah eta alqalbul qasi mana anu teas
jalmi anu gaduh manah teu asbah, jalmi nu pang tebih-tebihna di Allah, tebih tina rahmat Allah, tebih tina pitulung Allah, tebih tina kitu magfirah Allah, tebih we. Eta jalmi nu qaswatul qalbi, kumaha sopados manah urang teu teas, manah urang lembut riqatul qalbi. Eta teh ku di antawisna ku nyeureukeun dzikrullah. Dina hadis kan min husni islamil mar'i tarkuma layanihi. Dina saesna geus islaman seseorang teh ngantunkeun sesuatu nu teu aya manfaatna. Nu tadi teh awe pami urang dieukeun rugal kacida mungkin tapi karaosna di akhirat aya jam, aya menit, aya detik anu tadi isian ku dzikir ka Allah. Rawah ngariatkeun kana hadis sa At-Tirmidzi, Imam At-Tirmidzi. Eta nu kadua, nu katilu, wa idza utiya nikmatan qala alhamdulillahi rabbil alamin. Wa idza utiya jeung di mana-mana dipaparinan si hamba nikmatan kana hiji nikmat, qala mangka ngawas si hamba alhamdulillahi rabbil alamin. Ketika musibah innalillahi, ketika kenging nikmat alhamdulillah. Syukran karena syukuran. Linikmatin karena nikmat. Kan anu janten masalah kalau urang mah kadang mendefinisikan mana itu nikmat, mana itu musibah. Ya. Umumnya di urang mah kenging jabatan alhamdulillah. Tapi dirasa paling ulama-ulama kapungkurna kenging jabatan teh innalillahi. Janten aya pergeseran mindset paradigmanya. Nah eta anu janten kadah diemutan ku urang mah. Tapi teu sawiosnya, masa teu sawios teh sanes berarti lepatnya gitu teh. Ngan upami kalau kelas-kelas tertentu mah gitu. Justru gitu, kenikmatan-kenikmatan dunia teh ditaudan gitu. Sok sieun janten mamalah ke di akhirat. Malah sapali jalmi mah jaman kapungkur mah gitu. Upami anjeunna kenging nikmat itu nangis, maksa nangis kumaha Gusti abdi teh rumaos ibadah teh gitu. Bujeng-bujeng nambihan gitu. Maksiat teh nu nambihan teh tapi geuningan kenging nikmat sok sieun istijroj, sieun panyungkun gitu. Kan eta mah salah sawiosnya bentuk bendukna Allah ka hiji jalmi teh. Ciri jalmi dibenduan ku Allah teh anjeunna maksiat, anjeunna tara ibadah tapi sehat wae. Tapi rezeki ngalir wae. Teteh wah kadahnya anyaan sieun. Da pemberian kan tidak semuanya hartosna kasih sayang. Saperti seringnya diterangkan di dia. Upami urang di bumi nuju jongjon istirahat. Karake ngalenyap tos aya nu jentrang. Wah, naon keuheul gitu. Nya akhirna urang teh buru-buru kaluar pasihan. Tak urang masihan teh karena sanes resep nyeunaheun atawa nepi menghibur naon hayang gara-gara nikah. Tadi mana-mana aya jami ibadahna kitu-kitu keneh maksiatna getol ngadoa ka Allah geus diijabah. Teh eta teh kudu sieun naon sok sieun Allah teh meureunan ah geus bosan buru-buru ingkang gitu. Ah, aya urang mah kan nya tadi teh. Ah, weh deui nya, weh deui dina palihan nikmatnya. Ya eta mah naon anu kelas luhur nya, kelas-kelas anu makom-makom anu tinggi. Ieu mah makom-makom urang mah eta weh. Setiap anu emang dilawaskeun ku urang nikmat, anu kadituna janten nambihan ibadah, teh eta nikmat. Sok sanaos harta dunia, ari di harta duniana nambihanna nyamihan ibadah taat urang ka Allah nya eta mah janten nikmat. Qala aman. An Samrah bin Jundam. Katampi ti Imam Samrah bin Jundam radhiyallahu an qala dadau Imam Samrah kana dawuhan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahabbul kalami illallah arbaun. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Ahabul kalami ari pang dipikarido na cariosan ilallahi munggu Allah eta arbaun opat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Eta opat yang paling dipikacintanya.
laya duru anu te madarat kaka anjen biayihina ku manawainu opat badata ngawitan anjen bade subhanallah heula mangga teras alhamdulillah teras la ilaha illallah teras keluar bade allahu akbar heula mangga itu bebas akhroja ngaluarkeun hu kana hadis muslimun imam muslim hadis sahih warnasai sareng imam anasai kehijriya warwiya annahu sallallahu alaihi wasallam kullu la ilaha illallah wallahu akbar wa qulu subhanallah walhamdulillah wa qulu tabarakallah fa innahunna khamsun la ya'diluhunna syai' ila irihi qulu kedah maca aranjeun kabeh la ilaha illallah kana la ilaha illallah wallahu akbar sareng kana allahu akbar wa qulu jeung pek ucapkeun ku anjeun kabeh subhanallah kana ucapan subhanallah walhamdulillah sareng alhamdulillah wa qulu jeung pek ngucap anjeun kabeh tabarakallah kana lafal tabarakallah fa innahuna maka saya khosna itu awasan nu lima eta homsun lima awasan layak dilu anu teu ngabandingan huna kana itu lima awasan naon seun hiji perkara oge teu aya anu ngabandingan rawan itu nukah nadi saya ibnu sorsori imam ibnu sorsori wa idam tadaa wallahu a'lam nambahnya tilunya ke lima day eh dua day biasa setelah saya dikawitan sambil ngalirin enggak sotarosan itu tunduk bertahap ya kanggo kelas urang mah dikir lisan heula sing seueur sambil sareng mana teras dalam dan ah abdi mah geuningan dikir lisan teh teu aya pangaruhna eta ulah ieu soalna naon eta teh godaan setan di mana-mana urang tos sering dikir lisan kadituna aya timbul bosan naon teh eta teh ciri rek urang rek di angkatkeun derajat dikir dina lisan kana qalbi kana kopi eta kan dihalangan ku setan maka terasa dugikeun ka setan nu bosan ngagoda lain urang anu bosan dikirna kakek nambah we kaluhur mung dina palihan dikirna dina sapalih ieu mah da emang upami dikir-dikirna tina hadisnya tina hadis-hadis Kanjeng Rasul da eta mah teu sawios dikir kitu kan upami dikir-dikirna khusus khos itu da eta mah emang kedah aya bahasa teh mursid ya. Emang anu mana seorang guru mursid anjeunna masihan dikir anu dikirna ti guruna deukeut ka Kanjeng Rasul anu sanajan teh mutasil bersambung-bersambungna umpama upami urang ningalian dina Google dina Facebook dina internet eta aya dikir anu dikir anu insyaallah mangga wae upami emang dikir-dikirna emang aya Quran hadisna ieu aya hadisna kesawiasan anu langkung saeman gitu urang kenging dikir ti jalmi anu emang langsung jalmi eta ge ti guruna dugikeun ka Kanjeng Rasul teh eta mah langkung ieu deui langkung nyantenan disantet lebih bisa dipertanggungjawabkan kana eta tanam wewe insyaallah dugi kana kopi teh istilahna teh wallahu a'lam ya termasuk eta we tahlil tahmid takbir termasuk istighfar pokoknya sesuatu anu emang ngingetkeun ka Allah urang ka Allah malah ieu oge urang ngaos sapertos ieu teh kan dina hadis terangkeun idza ra'aitum gitu kan raudhah min riyadil jannah ya. Di mana-mana anjeun ngalangkung ka hiji patamanan dina patamanan surga maka anjeun kudu naon namina teh mampir gitu. Naon eta teh majelis dzikir, majelis dzikir di dieu mah kitu. Ditafsiranna teh majelis ilmu. Fas'alu ahla dzikri kan. Kudu taroskeun ka ahli dzikir. Ahli dzikir di dieu mah nya tafsir-tafsir seseudana nya ahli ilmu harusna naon dzikir sareng ilmu teh da. Sing sapertos kieu urang ngadieu di majelis ilmu teh eta teh majelis dzikir, lebet kana majelis dzikir. Anu mengingatkan urang ka Allah gitu. Ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha. Dunya teh dilanat. Dilanat oge okay, naon-naon mah aya dina dilebat dunya illa dzikrullah gitu. Kecuali dzikir ka Allah wa mawala sareng sesuatu anu mendukung kana dzikir ka Allah. Wal alim wal muta'allim dina hadis.
redaksi kapayuna teh jalminu kersa diwurukan anu kersa ngawurukan kan dikrullah wa mawalah jeung ali mutalim eta dihijikeun disaturutkeun eta janten dalil da talabul ilmi mah nya ngadresna ilmu dicatet ngapalkeunana ilmu nya dicatet dikir ka Allah malah dina sapali mah kanggo makom jalmi penuntut ilmu mah saya keneh dikir ilmu masa dikir ilmu teh ngapalkeun daripada dikir anu sanes tapi berarti anu sanesna ditinggalkan sama sekali tapi komposisi ngapalkeun langkung seueur tinimbang dikir bangsa takbir tahmid gitu kalau kelas-kelas anu tukang pencari ilmu gitu emot kapungkur menuju kersana akang di gitu di pondok anu namina teh nya kitu anjeunna teh upami aya santrina ketinggal gitu nyanyana tasbih heug dikirna teh dugikeun ka lami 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 kadang sok ditegur gitu. Ye alus keneh mah ngapalkeun tasripan alus keneh ngapalkeun fikih nu kana ditu jang kelas anjeun mah gitu. Lain teu meunang nu kana ditu ah eta langkung ageung deui mah pahalana wallahu a'lam aya deui al-istiqomah khairan min alfi karomah bahwa istiqomah teh langkung saya tinimbang 1000 karomah eta urang ningal heula dina definisi heula nya istiqomah urang sok ngadangu nya karomah wali aya anu tiasa da emang dina ieu dina Qur'an ge dijelaskeun tentang karomah wali dina surah Al-Kahfi sih. Sanes Nabi, sanes Rasul, tapi di parinan karomah kelebihan gitu bahwa karomah tersebut emang dina Islam ayat baik itu dalil Quran atau nabi dalil hadis gitu. Ya tangan panjang ting palingnya bahasa teman ayo orang kembali deh gitu. Salah satu di antawis nanya ayat karomah para kekasih Allah gitu. Dina hadis saya diterangkan Sayyidina Umar bin Khattab anjeunna mah hiji waktos Madinah teh kahuruan sangat besar eta. Ya, harita teu tiasa di parumah dina Bukhari nu telepat mah aya. Tah saur Sayyidina Umar teh sok cenah ayeuna mah sorban anjeunna dipasihkeun kana ngalaporkeun. Kana anjeunna digebedigeun ge, "Hei seuneus, lamun kaula mangrupakeun pemimpin adil, anjeun kudu pareung." Ya. Saya di rumah digebiskan langsung digebasin langsung pareng gitu. Saya tata di sanes Nabi dan ayah Nabi mah mujizat. Hari selain Nabi mah mungkin karomah, mungkin maunah, mungkin istidrod. Saya tata yang panjungkan mungkin sihir. Saya tata mah kayak diterangkan khusus. Tata karomah nukarar itu nya hararemba. Komo wali-wali songo kapungkur mah yang ka nan kamakah nata itu. Tengahnya nanti silah nate salengkah dua lengkah ya. Tete jika anu klinik jika anu tapi emang karomah seperti itu. Tak kekeh sakumah hebat nak karomah langkung saya kena istiqomah. Malah jalmi para wali nu kitu mah sangat sieun gitu. Lamun emang dipaparinan karomah katinggal ku batur malah seseueur nama. Jalan para wali mah upami karomahna katinggal ku batur atos anjeunna mah teu betah hirup di dunya teh geusti keningan tos ka pernah ku batur tos we atosan karena ini seperti sih seueur eta naonna mina teh anu meratekeun saperti kita sok sanaos kitu keukeuh istiqomah nu langkung sae mah jadi mang karomah kadang seueur-seueurna jalmi mah tertipu ku karomah malah jantan jatuh derajatna di sandingan Allah kusabab ngadari teh karomah tapi ku istiqomah mah hampir teu aya jalmi anu celaka ku istiqomah gitu. Ya tahu berkelanjutan kontinu gitu nya konsisten tidak berkurang gitu. Lamun nabih nya langkung saya deui
khairul amal adwa muha wa inkola gitu. Dina hadisnya pang saya na amal teh lawang sok sanaos sakeulit ana urang sadinten sawengi ngawas Quran gitu salamar salamar kan teu sawios asal kontinu gitu. Ulah ieu mah sajud dua jud libur nanti genep bulan tah eta teh saya keneh sa lembar saya dua ayat asal istiqomah eta khairun min alfi karomah ya. Karena tadi teh hanya urang teh kajalmian ya. Seseure mah harus naon ya. Anu paling berpengaruh mah dina tuangan urang ya. Kadang tuangan teu pararuguh haditsna esek kana istiqomah. Aya hiji ulama anjeunna kitu. Biasa istiqomah salat wengi tahajud. Ngan hiji waktos dugikeun ka berhari-hari ku Allah teh tadi paparinah eta gugah eta itu naon-naon diemut-emut punya baheula teh eta disuguhan ku si bapa anu da si bapa anu kan eta kasabna teh kitu geuning kan bagikeun ka anjeunna teh tobatna teh nyaannya anak tos bersihnya ieu deui mata jalan menu kitu mah hati-hati pisan dina tuana teh wah di antawisna eta dina tuangan, dina pandangan mata, pokoknya kurang dijagi, insya Allah karena hampang. Nah ibadah teh langsung hampang. Benten sarang iya direncanakan sakumaha oke hari tuangan ku, tuangan kurang teu dijagi, pandangan mata kurang teu dijagi, ah gitu lah. Wallahu a'lam, ngalun. Mana, ya deh. Kajian. Nah, maaf, tadi teh ya, innamal amal biniat ya. Upami orang ngamalkan sesuatu dengan niat eta, berarti akhirat makanya ini. Niatnya hoyong kadugalan, hoyong anu. Tanya berarti sebatas eta, kan? Sebatas eta. Kan orang mah emut ya. Cari wasan almarhum pun bapak ya mun hayang nembak piit ulah hurudal kubedil angin eh. Lebar eta bikir nu sakitu teh hagana dibeulikeun kana hal-hal yang remeh dugikeun ka aya emut ya kan oh atuh bikir mah atuh rudal lagi nyaan ari nu di non anu ditembak hanya sekedar manuk piit jadi hasilna ngan sakitu ari biayana kedah ratusan juta miliaran ya, lebar tetap ah kalau manuk itu mau ulah manuk itu gitu tapi kalau dosa dosa mah henteu masa teh dengan beramal karena sesuatu gitu kan berarti kan kena sabungku berarti kan yang Sepertinya namanya dikir hoyong lancar usaha, dikir hoyong sukses bisnis dan lain sebagainya. Tak, upami hanya sekedar kata ukurnya sakit lah. Tapi upami diniatan, abdi teh dikir ieu teh lancar usaha. Anu mana hasil usaha nak badai dianggo berjuangan di jalan Allah. Tak, kita mah benten deui, benten deui. Tadi ngan kadang kita teh hanya sekedar lips. Itu saya kan karena haram hanya kan gitu selama itu terjadikan haram kan nembe teh naon namina teh da emang di Al-Qur'an di hadisna kayaknya aya hadis tentang surat waqiah jalmi anu emang dawar waqiah gitu moal pernah sareng kapakiran ada urang ngadawakeun waqiah gitu. Tapi niatnya itu tadi dah emang seorang Rasul dah daun lah gitu. Dawan wakiah mualah pakir itu. Tak orang ada dawan eta tangan orang menutup nembetnya. Meh te pakir nate kumagi meh jong-jong ibadah gitu kan kadal fakru karena ilal fakro ilal kupron ya kupron ya.
hampir-hampiran gitu kepakiran itu menuju kepada kekufuran. Nah, sehingga orang ngalang-ngalangan ngamalkeun waqiah teh karena menawan meh kadituna teu pakir anu kadituna menuju kana pakufur gitu. Kan teu sakali jalmi anu kafir anu pindah agama ku sabab sadu supermi. Pindah agama karena ekonomi dan lain sebagainya. Tapi memang niatna sapertos kitu mah insyaallah moal aya. Da emang tujuan akhir-akhir nama gitu untuk memperkuat keimanan keselamatan. Tak seperti itu. Oke, Ustaz, kalau misalkan saya sendiri ya, tapi ngelaksanakan ibadah misalnya seperti sahur, sahur pandangannya, sahur 40 yang benar gitu. Biasanya sok dikhususkan sama tujuan duniawi ini. Mengarah kemana? Dina Qur'annya ya wastainu bisabri wa shalah. Kudu menta tulung anjeun ka Allah ku sabar wa shalah. Ahli tafsir menafsirkan sabar dina mah ku saum gitu. Tah sehingga nyuwunkeun tulung ka Allah ku cara saum jeung ku cara shalah. Tah asa ieu mah teu janten masalah gitu kan nu nembe teh niat-niatna ge ka dituna gitu. Wah dugikeun ka hayang tiit tapi ditembakkeun teh ku rudal gitu. Lebar ya, mendingnya, mending musane sih itu, piit mah, pemborosan, piit yang mahoyong hasil maksa, ya orang usaha, barijen orang ngadoa, salah satu doanya diawali ku saum, diawali ku sholat, nah, ya wastainu bisabri wa sholat, mintalah tolong ya, nah, kembali karena niat yang namanya, wallahu a'lam. Oh. Kita di luar sekolah, tapi kita di masjid gitu. Oh. Oh. Kayak terus nyalset. Sakitu pengen itu biasa dilihat. Mudah-mudahan aya manfaatan. Namanya lima perkara anu di mana-mana kumpul bakal bagian. Namanya opat, namanya tilu dua day. Subhanallah, bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta. Semua biasa orang tutup berdoa mudah-mudahan berkas diurang-urang sadayana sinjanten sababiah dihasilkan dilancarkan segala rupi pamaksadan cita-cita harapan anu sararaya anu tiasa nunjang ngabantos karena kabagjaan di dunia sareng di akhirat anu wujud daman lahirna batina mudah-mudahan seengal-engal didapatkeun deui anu parantos mayunan urang sadayana sepuh-sepuh urang wargi-wargi urang guru-guru urang ikhwanilalladzina sabaquna bil iman mudah-mudahan aranjeunna di alam kubur nasing ditambi-tambi nomor mobil Allah Subhanahu wa taala. Oke teu ilang kanggo putra putu turunan urang mudah-mudahan dijantenkeun jalmi-jalmi anu saleh-salehah ahli ilmu amal ahli keikhlasan anu gaduh kabingung kasesah karalepet mudah-mudahan sing digentosan ku amingan ku katerbukaan ala hadiyinia wa ala kulli niyatin sholihah wa hadratin nabi mustofa rasulillah sallallahu alaihi wasallam jadi batal lil khairat wa dabi atan lil sayiat wa qul fatihah ya rabbi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.